Atuh ditinggal kana sawatawis kasadaran masyarakat tina mayar PBB ayeuna teh sadar. Teu aya nu magol. Kitu sumuhun. Lancar beres. Dina kebersihan, ketertiban, keamanan sae cekap. Tingkatkeun mangga mangga. Dina kulawarga berencanana berhasil, syukur syukur. Iuran TV hanya ka duka ta. TV na can katangkep kabeh. Duka can katangkep sadayana unggal gelombang.